Allah cinta ka jalma anu baril ilmu. Atuh geus dicinta ku Allah mah gampang. Man ahabbahullahu ahabba Allahu kulla syai'in. Tuh. Sing sajalma anu dipika cinta ku Allah, maka Allah bakal neuneun cinta ka sakabeh makhlukna supaya mika cinta ka eta jalma anu dipika cinta ku Allah. Maka sebaik-baik hai maneh makhluk Allah, makhluk kaula, maneh kudu cinta ka jalma eta kusabab kaula ge cinta. Eta lah cinta yang terbaik. Anu cintana sakabeh makhluk Allah kecuali tuh anu dibendu ku Allah setan teh. Setan pat mungkin kewali. Atau orang-orang yang mengikuti setan, pasti eta mah maresepkeun kana jelema boga. Tapi kan beda saeutik. Dipotong ku setan, yang pengikut setan. Dipotong ku iblis, yang pengikut iblis. Oh, loba kene malaikat. Geus ku jumlah malaikat ge moal nge. Sakabeh malaikat ahli langit, ahli sama ahli langit. Cinta ka jalma anu boga ilmu dipiwarang ku Allah. Gitu. Mimitina Allah nyaruh ke Jibril, ana uhibbu fulan. Saya mencintai seseorang itu. Maka Pak Ahib bahu anjir kudu cinta kajinya gitu. Terus Jibril ngadikakeun wahai malaikat, wahai sakabeh malaikat, ini uhibbu fulanan fa ahibbu maneh kabehan kudu mika cinta gitu. Kabeh malaikat dipika cinta piwarang Jibril. Jibril dipika cinta mika cinta kata jalma piwarang Allah gitu. Sehingga tidinya Allah alqa ala alil ardi al mahabbah. Allah nibakeun ka ahli bumi rasa cinta supaya mereka cinta kayak jalma anu dipika cinta ku Allah. Termasuk tatangkalan resepeun, taneuh resepeun. Cek taneuh ya Allah, aing resep dicinta, ditincak ta ku jalma eta. Abdi saksina ya Allah, jalma eta mah sok daek ngaji. Taneuh kita guys ya, juga bahaya. Cocok ya Maya pertama-tama pengajian dibahas ku masalah padilah ilmunya ngarah sarumanget gara-gara reto. Itu gara-gara reto. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna anu cek bahasa urang teh mah geus sempurna ilmuna ilmul awalin wal akhirin aya di Kanjeng Nabi. Tapi ku Allah dipiwarang waqur robbi zidni ilma. Wahai Muhammad ucapkeun ku anjeun robbi zidni ilma. Wahai Gusti mugi Gusti nambihan ilmu ka abdi. Da teh Kanjeng Nabi ge ku Allah piwarang nambihan deui atuh ka mah urang atuh. Ka mah urang. Ieu mah urang geus mung nambahan ilmu. Ah cek sacenah abdi mah teu embung eta buktina teh daek ngaji teh mung nu kitu teh ngaranna teh. Jalma anu ngadol ngaji teh embung ditambahan el. Lamun bener-bener main hayang ilmu pasti daek ngaji. Oh, semakin tambah ilmu, semakin luhur derajat, semakin tambah ilmu, semakin beda akhlaknya tambah bercahaya. Semakin ditambah ilmu, semakin dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Dan semakin tambah ilmu, saku macik dia innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Da dalil kaopat. Innama tem maedakeun kana inhisor teh nya. Wa adawatul qasri illa innama atun wa taqdimun kama taqaddama. Ambogan mana hanya tuh. Hanya cik urang mah spesial untuk seseorang. Hanya kamu dah dinamanya. Hanya inama inama ya Allah, sesungguhnya yang takut kepada Allah itu hanya al ulama. Yang punya ilmu itu baru ada rasa takut. Nah,
Sawangsuna deui hanya ulama lah yang ada harapan kepada Allah. Yang bukan ulama tidak ada harapan kepada Allah, dan yang bukan ulama tidak ada rasa takut kepada Allah. Makanya pasti maksiat, baradogong pasti. Cacak-cacak anu boga ilmu ge kadang-kadang hese nahan maksiat atau komun teu boga ilmu. Nu teu boga ilmu apa lagi? Wah benteng sama sekali. Anu boga ilmu ge hese. Kulu baldi anda motum atau komun teu boga. Jeung gampang pan diajak maksiatna aya teu boga ilmu mah ku setan teh babarieu. Babarieu. Dan memang hayangan nafsu makan maksiat. Hayangan syahwat kana maksiat. Katahan teh ku ilmu, ai teu boga ilmu naon nu nahanna. Mun teu boga ilmu anu nahan kana maksiat naon. Lepas pasti. Jalma bodoh jarang saralampet jarang di dunia. Pasti tigubrak kana celincang kahinaan di dunia. Jarang salah. Makanya didiklah. Mun orang Garadu Putra teh ayeuna pan Garadu Putra lain. Dari sedini mungkin ilmu agamaan, tauhidan, imanan, benteng tuh pikeun kana kahayang dosana nafsu, kahayang kana perkara anu nyulayan ka Allahna dibentengan ku ilmu sedini mungkin. Lamun geus kaburu gede can di ilmuan jarang misalaman. Pasti kena ku cilaka, pasti kena ku dosa. Tak heula kana benteng itu. Dari dunia mah bisa ngahalangan. Ilmu mesin, ilmu listrik, ilmu akuntansi, ilmu matematika, ilmu bahasa Inggris, ilmu itu mah bisa ngahalangan kana maksiat tuh nya. Oh. Bahkan di sakola lagi Sri Pungu jeung awewe teh. Bahkan sok camping jeung awewe teh. Keur sakola lagi teh. Keur nyangan ilmu na teh. Ngahiji jeung awewe jeung laki kitu. Kitu. Bahkan bring-abringan. Sok aya ning mahasiswa-mahasiswanya nu KKN ka dari ka pesantren di aya. Si dibonceng na motor teh sugan teh salaki bonceng pamanjikan. Babaturanana babaturan kuliahanana teh sa kampus teh atuh sakontrakan teh nya. Gitu. Beda dia. Kan marajeuna tuh lalaki yang lalaki dihijikeun. Gitu. Beda dia. Moal salamat teu boga ilmu mah. Jarang nu aya ngabela jarang. Tuh dia hanya orang yang berilmu lah yang takut kepada Allah. Artinya takut api neraka itu hanya ulama. Anu sieun ku siksa Allah teh hanya yang punya ilmu. Anu sieun disiksa ku Allah di dunia yang harta nya boga ilmu. Anu sieun doraka teh hanya boga ilmu. Anu teu boga ilmu moal sieun dosa moal. Ya, jalan itu boga ilmu, bae teu salat oge, itu boga ilmu mah. Bae teu puasa oge itu boga ilmu. Gitu. Bae ngalaksanakeun jinah ge teu boga ilmu kitu. Bae ngalaksanakeun mabok ge anu teu boga ilmu pasti kitu. Mae kasih itu boga ilmu. Adapun boga ilmu menangkan dugikeun ka tigubrak kana cileuncang kadosaan pasti tobat. Dan nyaho sieun nyaho sieun. Bahkan kadang-kadang aya jalma anu leuwih sumanget tobat, lebih semangat eling kalau Subhanahu wa taala setelah digubrak kana kadosaan. Tadina manehna boga ilmu, nyaho ieu teh dosa. Deung ngalaksanakeun terus nyaho dosa, terus ibadah ka Allah. Ari efektif teu kataha, manehna teh bledag we megawe dosa. Eta penyesalannya leuwih daripada tadi sebelum dosa. Istighfar nage biasa mah 100.000 pasti. Ya Allah biasa nama ya Allah. Ari geus dosa mah ya Allah hanya ka kitu nu boga ilmu mah. Jeung beda deui anu boga ilmu lamun maksiat kahiji maksiat. Nomor kedua tidak sengaja diprogram dan akan dinikmati dari awal sebelumnya. Anu boga ilmu pasti kitu.
Nomor katilu pasti ruas terusna pasti aya penyesalan. Nu boga ilmu pasti kitu. Lamun teu boga ilmu pasti ada perencanaan maksiat. Nomor kedua pasti dinikmati maksiat itu. Nomor katilu mun aya penyesalan. Biasa-biasa we. Geus maksiat. Geus ngarumpak kana larangan Allah teh biasa-biasa gitu begitu. Kasihan. Mata gede hanya orang yang punya ilmu lah yang ada rasa takut tentang siksa Allah. Allah nyari hostanya anu masang adat inamat ya Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Jadi hanya orang yang punya ilmu berarti itu bagi ilmu mah muasil. Itu bagi ilmu muasil. Sedangkan orang tepan perlu. Utamana ilmu teh anu mawasieun ka Allah. Abdul ilmi makanatil khasyah ma'ahu. Sebaik-baik ilmu adalah ilmu anu kanat anu ngajadikeun naon al khasyatu takut mau serta itu ilmu. Ilmu teh loba ngan aya ilmu anu mata ngajadikeun ada rasa takut ku Allah teh. Aya ilmu anu bakal ngajadikeun rasa menentang Allah bahaya teh. Nya buktina ayeuna kan lamun ala kadar ilmu pan ilmu naon bae nya loba anu palarieun teh pikeun kacik basona mah pangkat ge profesor, doktor. Tapi aneh kalalapir keneh aya nu kitu teh loba. Malah palinter angan ge profesor. Doktor, profesor teh lamun di wali mah wali kutubna teh profesor teh. Lamun dina ketentaraan mah jenderal penuh teh bintang 4 profesor teh. Nya gitu. Tapi kunaon maneh masih kena kafir karena tidak ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada ilmu untuk ada rasa takut kepada Allah. Tamen ilmu kitu mah teu afdol nu kitu. Nu kitu mah biasa-biasa we. Kahargaan ilmu kitu.